sapara kanca bade ngeraskin hanca dongeng nuka tunda. Carios nyambung judulna nyaeta Si Jago Rangket. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang. Ayeuna teh nincak bagian ka-16. Carios nyambung anu judulna nyaeta Si Jago Rangket. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang dina bagian ka-16. Dina akhir bagian ka-15 urang sami-sami ngabandungan harita teh para wargi sadaya geuninganan atuh opat muridna Mama Pirngadi teh para wargi sadaya nyaeta maksudna mah dititah menekung menekung neangan ilham. Aduh, kumaha teras na dongeng para wargi ieu kajadian tahun 1820-an cenah kitu para wargi. Tahun 1820-an. Mangga kumaha teras na dongeng mugi katampi kalayan kabingan. Kocapkeun para wargi sadaya nuker dicarioskeun teh Den Yaya. Den Yaya anjeuna menekung mujas medi. Bari jeung awakna harita teh nyaeta di ruang ku taneuh sasarep dada sedengkeun ari leungeun mah bisa henteu ka henteu karuang barang tekung silila atuh leor aya oray anu huluna dua letahna dua nanating aralel matak gila ku Den Yaya para mitra sadaya atuh manehanana ge matak gila pikeun Den Yaya tuluy olar teh orai ngalewar di deket ka Den Yaya. Tapi harita ge para mitra Den Yaya nagen. Letah orai harita ulal leleng ngarayap ka beuheung Den Yaya. Tapi nu digodana teu sieun teu sing ceuk pipikiranana. Baik bae cenah aing mah sok sanajan nepi ka paeh oge asal ku pangresnana nu maha kawasa. Kalayan ku pangeran ditampi iman Islam. Dihampura dosa perdosaanana dihampangkeun tina sagala paparyosan jajauheun ditempatkeun di sawarga mah atuh tapi teu kitu barang si oray rek macok ka Den Yaya dua hulu oray tadi rengkepkeun ditewa sarta dicekelan pageuh naker tapi aneh bin ajaib eta oray anu huluna dua teh jadi salin jinis naha atuh jadi senjata para mitra rupana tiga kujang dua pangadekan. Si horeng aya huluna dua temerin para mitra sisikitna teh aya dua tirituti dieu. Nu disebut kujang dua pangadekan nyaeta minangka senjata pikeun urang pajajaran. Atuh ku Den Yaya hade Yaya hatena kacida bungahna. Malah dina jero hatena nganuhunkeun ka Gusti nu maha kawasa. Yen anjeunna tos dipercanten diwiri jimat anrupina kujang teh keur sajero nganuhunkeun ka nu maha kawasa kurumuy mama guru sumping nyaketan ka Den Yaya bari naros hidep geus papanggihan hidep teh boh rupa naon we atawa nu ngajirim ka diri hidep atuh Den Yaya engal wae para mitra sadaya anjeunna ngawaler bari nyereng aduh
Aduh mama, alhamdulillah. Sana sarebu seueur gogoda oge, cik paripaosna abdi kenging piji mate. Terus we sagala rupana didongengkeun ka mama guru, tikawit kajadian dugi katuntasna lalakon. Dina sajeroning tafakur di jero di eta tempat anu mana awakna harita teh di ruang nepi ka seserak dada. Barang ngadenge caritaan den yayak itu, mama guru pir ngadi harita teh cumarios. Aduh darajat bener keur diri hidup. Geus mibana jimat kujang dua pangadekan. Pasti hidup mah menang senjata kujang oge. Da eta ngarupakeun hiji perlambang. Nyaeta sing saha jelema nu ngabogaan senjata kujang dua pangadekan. Jagana bakal jadi menang atawa bakal jadi pangreh praja. Duka sampean bakal jadi lurah, bakal jadi camat, bakal jadi wadana. Kade ampihan sing hade-hade jeung rawatan sing bener. Ayeuna mah junggera babersih we tah. Taneuh atuh dina ngaruang suku teh jeung awak teh geura kaluar ti eta tempat. Geura mani di pancuran. Omat kudu ngalakonan salat sunat dua rakaat. Kuluy geus kitu kade ulah poho. Salat subuhna kabeneran masih kene aya waktu. Terus engke kumpul jeung sarerea di saung paguron omatnya. Laksanakeun. Mangga mama, mama guru insyaallah ku abdi baris dilaksanakeun. Terus den yayamah init ka pancuran ari mama guru ka guha heula. Duka bade nyanak naon ti guha na mah. Sanggeus den yayamah di bebersih teras wudu ngalaksanakeun salat dua rakaat. Eta salat sunat geus kitu atuh ditumbu ku salat subuhna. Leos teh balik ka saung mah paguron. Hari babaturana nanu tiluan geusa harita teh memang geusa anyog ka saung paguron mama guru atuh ayeuna kurumuy den yaya sarerea hatena ngarasa suka bunga lantaran sagala cita-citana ayeuna geus hasil kalayan aya dina kasalametan teu aya halangan harungga naon-naon yeuh barudak nu opatan tungtungna ngadarongeng pada silih terangkeun masing-masing pangalamanana timimiti ngalakonan tatapa dina jero luangan tug nepi ka kenging na ilapat atuh samemehna digoda ku rupa-rupa cenah gogoda anu sifatna rupa-rupa pisan aya nu ngarupakeun sasatoa jeung aya nu mangrupa manusa katingalina mah tapi sakabeh oge eta teh baharita teh bisa cenah diungkulana kumaranehanna kabe jeung deui manehna geus tigin kana janji moal unggut kalinduan moal gedaga anginan moal ngagaganggu ku sagawaya jeung deui cenah para mitra moal kabawa ku sakaba-kaba nu mata kabehanna ge lulus banglus kaya kuciwa barang kurame ye para nonoman opatan silih tempas. Dina ngawarangkongna ngeatu jepte jempelir gang katinca margi mama guru sumping atu eta ka eta saung paguron teras bae para murid nunua harita ge para mitra harita teha katingali kabeh ge tarungkul seolah-olah ngahormat kanu janten guru malah mama guru lajeng welinggih dina amparan samak nutos disayagikeun kita tadi mula. Ari para murid caralik kayuneun anu janten guruna meni semu ala jerih pisan telami galindeng mama guru sasauran mimitina makieu. Yeuh barudak mama ayeuna boga picaritaeun omat ku hidep geura Bandungan cing nepi ka kaharti pisan sarta omat kudu dicatet dina ati sanubari cang-cang dina bayah tungkus dina jero kalbu ulah aya paribasa diasupkeun tina ceuli kenca dikaluarkeun tina ceuli katuhu kumaha kira-kirana sanggup ngajalankeunana kabeh nu opatan nyebatkeun sanggem syukur tah ayeuna hidep sarerea geus ngalakonan tapabrata
sarta kersaning pangeran geuning hidep masing-masing geus pada mareunang piji mata. Mama oge ngilu bunga muji syukur kanu agung, anu sifat murah jeung maha asih. Tapi mangka hade, mangka hade, sakali deui mangka hade, urang sararea ulah boga hatedir, cuma wona boga rasa asa aing teu batur, asa aing uyah kidul, asa aing pang akangna, asa aing pang bisana. Atuh kade, jeung deui ku ayana nyepeng hiji jimat kade. Eta jimat eta ulah dipi Gusti, lantaran mi Gusti mah angin ka Allah aja wajala. Eueuh deui, mi Gusti mah angin ka Allah, eta mangan saukur dipake keur perhiasan diri. Tah kitu, atuh perhiasan diri mangrupa senjata bisa dimangfaatkeun bikeun ngabela diri. Atuh cenah, jeung deui kade, ulah boga rasa asa aing pang ngaboga pakaranna mangrupakeun jimat keur badan urang. Eta kabehanana omat kudu dipahin. Adat kitu teh atuh kudu dipiceun sing jauh kaditu teuleumkeun di jero laut angurus. Ulah dikukut anu kitu. Itu para mitra sadaya saur mama Pirngadi namu ngaso heula ngaso. Ngeusi teh beuki aya eusian kalah ka beuki tungtung. Isinan ku Gusti anu murbeng alam. Tah kitu nu matak oge barudak. Jadi aya alusna lamun jelema nyonto kana pare. Beuki ngeusi teh urang teh kudu beuki lungu, beuki tungtung. Teureus adigung adiguna. Atu cenah teu ngarasa aing panghadena tungtungna. Lamun cenah ngarasa aing panghadena aing pangalusna bisa-bisa tungguah dirarud catang dirumpa. Ucap lampa songong sakarep insu. Tah ieu jelema nu kieu panggoreng-goreng nabal jama cik mamam. Tebatan anu lunguh timpuh laku lampah na sederhana. Ari geus dicoba pangartina, sugan mah asup kana paribasa. Giri lungsi tanpa ingat.
Hari rupa leleui kede, siga keyeup apu, padahal eusi-eusi nama gaga. Tapi teas kulitna jembar ku elmu pajeng ke pangabisan. Hartina cenah pakulitanana wedu, keterak pakaran ku bedog peso jeng bedil. Dek mama sakali demi hape kenceli jeng panong. Sangkan kasebut murid-murid mama ma, ulah nyun codeka, lantaran jelma mah lamun geus dicap jalma goreng, cok tului saumur-umur jadi sesebutan jalma rea. Anggur mah timimiti poe isuk tingkatkeun dina pangajaran ujelang-ajleng, singkahonta, nyaeta elmu hampang raga. Yeuh, sing beunang nepi ka bisana malah komo, lamun geus bisa lempang dina pucuk tatangkalan, ngaji na sae piangin, eta kahareupna sanajan nangtung di luhur kenteng moal peupeus. Oh, tingkatkeun diajar luncat, tingkatkeun diajar lumpat, malah mah atuh elmu-elmu anu kitu kudu dilatih ku urang. Urang ulah harita teh. Urang pokona mah ulah nepi katingaleun ti batur. Lantaran elmu-elmu kieu teh sabenerna mah lain mah mawungkul nu mere didikan teh, tapi aya guru-guru sejen oge mere didikan nu sarua. Urang ulah nepi ka ele ku didikan-didikan ti guru-guru nu sejen. Contohna ya cenah bangsa kaum wanita nu diajar ngelmu di nini jampa. Para mojang geus ngawasa sababara elmu anu arang langka di piboga kunu sejen. Tah kade atuh, lamun panggih jeung eta wanoja, tanya lantaran bisi bener-bener sakocoran jeung elmu-elmu anu dibiringkeun ku mama. Nya eta elmu anu dibiringkeun ku nini jampang. Kitu cenah para mitra sadaya. Harita teh ceka mama guru pirengadi, samemeh nuluy kamah kulan ningali kaayaan muridna ngeluk kabeh tungkul. Mama pirengadi nuluykeun omonganana. Geus nepi ka dieu we heula mama, mere pepeling ka hidep opatan. Jaga urang sambung deui ka adenya. Harita teh para mitra sadaya, kabehanana ngamangakeun, malah macanaha harita ge anu pangjelasna cumarita teh eueuh deui iwasi si dempetea para wargi sadaya. Mangga mama, kantos ku abdi sadayana bakal diestokeun pisan. Malah manopatan ge sarua nyararita kitu. Ari mama guru mah salajengna ngabujeng deui kalebet duha pangtapaanana. Ceuk Kang Samsu umaja kanu tiluan, nyata kaden Yaya, Aceng Bubun jeung Jang Badrun. Yeu ayeuna mah urang timimiti yeu diarajar dina widang naon wae urang tingkatkeun. Kumaha mupakat tetawan deui kira-kirana? Babaturanana naremalah nyebutkeun mupakat pisan cenah. Lantaran poe harita kacida panasna, terus weun opatan teh gogoleran nepi ka tuluy bae sarare bangun anu narikmateun pisan. Para mitra anu mulia sanggeus Mas Pirengadi, harita teh hapunten ngamama guru Pirengadi ngawulang ka muridna nu opatan, kahiji ka Jang Badrun, kadua Ceng Bubun, den Yaya jeung atuha harita teh cenah Kang jeung Kang Samsu. Malah ditamahan ku papatah-papatah timimiti poe eta kudu leuwih ati-ati soson-soson dina aja diajar elmu bela diri jeung elmu-elmu segena. Lantaran elmu mah kabeh ge aya mangfaatna, ai bisa mah ngagunakeunana kana jalan pisalameteun. Ngaso heula para wargi, ngaso-ngaso.
mama guru Pirngadi. Sabada atu harita teh mere papatah kanu opatan. Malah bari janji sagala. Mama guru Pirngadi ngajanjian cenah yen isuk baring supagi. Engke kahareup di mana aya waktu nu salse, rek dibawa nganyang ka Jampang Kulon. Urang nganyang cenah kan ini Jampang. Lantaran di nini Jampang cenah loba oge. Nyaeta nuker diarjar pelabul ilmi kan ilmu silat, terutama para mojang. Atu barudak nutiluan mamani aratohen pisan. Di antarana Kang Samsu, Geceng Bubun, jeung Den Yaya. Meni aratohen pisan barang dibejaan kitu teh cenah para mitra. Lantaran meureun aya saeutik keur hiburan. Da aya para mojang nu keur tolabul ilmi di nini Jampang. Ngan keur Ki Badrun alias si Dempet para mitra. Atuh manehna teh. Bat buru-buru mikiran keur pepi batureun hirup. Lantaran ingetanana can bisa mulang tarima kanu jadi indung bapa. Jadi dina waktu hari tamah teu acan aya hasrat pikeun boga pamajikan. Hanas babaturanana baleger, teu jadi soal. Lantaran ngingetkeun jodo pati bagja cilaka, eta tiap insan geus aya bagianana, moal pahili jeung nu sejen. Matu mama guru teras lebet deui kana guha tempat pangtapaanana, bari neraskeun tapakurna. Ayeuna tuna heula lalampahan mama guru Pirngadi sareng anak muridna. Urang teundeun di handeuleum sieum, urang tunda di hanyuang siang, paragi nyokot ningalkeun kapayun baris kasampeur deui. Kacaturkeun para mitra sadaya si barong. Dedengkot garong atawa bega nu geus kakoncara ka mana-mana. Atuh harita teh bareto basa manehna tas ditampiling ku mama guru Pirngadi. Teras manehna teu eling-eling nepi ka wanci liwat asar. Tapi dasar kudu panjang lalakon jeung ongkoh manehna ngagem aji ka wedukan. Nyata ajian nu disebut weduk banyu sok sanajan raheut sakumaha parnana oge manehna pokona asal antol jeung cai. Pasti jag-jag deui. Pasti bakal sehat deui sabihara-bihari. Kabeneran harita panon poe keur memejehna tunggang gunung. Sakeudeung deui beurang bakal diganti ku peuting. Yuk-yuk aya angin leutik ngadalingding, nebak kana sakur dang daunan. Saterusna kana pupucukan tatangkalan rupa-rupa. Ngahiliwirna angin para mitra sadaya. Nebak komo kana tangkal awi mah nepi ka oyag-oyagan. Ting telenoi tangkal awi luak leok. Tungtungna eta angin teh mapai kana pucuk eurih. Jeung kaso nu aya di sabudeureun Tegal eurih jeung kaso teh. Karasana ku si barong aya angin leutik ngahiliwir. Nebak kana sakuliah awakna. Oge kana buuk, kana tarang, kana irung, pipih jeung panon. Rai benta. Pipi karasa peureus jeung nyeri. Saeutik-saeutik pangacianana geus mimiti karumpul deui. Tungtungna ras we manehna lang atuh manehanana rai eling. Ngan karasa tina liang irung aya nu baseuh. Terus disusut ku leungeun katuhu. Barang diilikan si horeng nu baseuh teh getih ceuk kerentas hatena. Lamun aing can bisa males ka ngaran si Pirngadi. Aing seumur-umur nage, moa burung kena panasaran, moa kena panasaran aing sia. Teu bisa aing maehan si kurang ajar. Dibelan aing rek ngongkos ka para inohong nu aya di kawasan Pasundan. Lega nagara Pasundan deh, lain wae di Cianjur atawa Sukabumi. Aing pasti rek minang saraya ka jelema nu geus luhur elmuna. Anu geus kapatri ku pangarti, kasipuh ku ilmu pangaweruh. Anu pangartina aya di saheulureun si Pirngadi. Tunggu sia tanggal maena Pirngadi. Ulah ngeunah-ngeunah sia. Sok sanajan sia jago aya nu leuwih jago. Rasakeun pamalas ti aing sia. Isuk jaga ninggeto pasti sia bakal jadi bugang deuleuh. Baris diheulakeun sama menu sejen.
Barang si Barong geus kukubu kitu mah tuluy manehna cengkak. Malah harita kadenge sora kohkoal tinu rada anggang jeung dur-duran sora bedug magrib. Terus leumpang ngeureuyeuh bali ka harita teh. Nyata bali ka urutna, bari neangan tempat anu aya cai. Kabeneran disolokan nu rada saat ar-arantaran halodo. Dak dumadakan di eta tempat aya nu legoh jeung ngumplang aya caian. Si horeng, si mana horeng, eta teh paragi guyang namuning, anu matuh sok dimanian nyaeta di eta tempat ku tukang ngangona. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso, ngaso. Si Barong namprakeun dua ramo-ramo leungeunna. Bari nyiuk cai, terus wae dipake si beungeut kabeh badana sakur nu nyeri mah di baluran ku cai. Dikeresakeun ku ngayuga diparengkeun sehat saperti sasari deui. Teu aya tapak-tapak nu tas eleh jajaten ku Mas Pirngadi. Awakna karasa deui ngajeh sehat, awakna jag-jag saperti bihara-bihari. Terus manehna nginum cai saseubeuhna, padahal eta cai teh kotor, paragi mani muni, tapi teu urusan pikeuna, eta rampok teh nu katela si Barong. Sanggeus beuseubeuh mah biur manehna leumpat-lumpat deui, harita ge rek nyaan kampung nu deukeut ka eta tegalan. Nyamangih lemur anu kasebut Kampung Sukakerta. Di pangeusina eta lembur aya kana sabelah genepla suhunan. Delila Ki Barong pupuntenan ka tukang warung hiji aki-aki anu nalah aki puger. Barang di luar ngadengin pupuntenan, tuluy dimangakeun sina asup ka jero warung atawa imah aki puger teh. Punten Ki, nyiri ngareup Ki di dieu Ki. Si aki-aki buburu-buru ngawalon. Aimah ngajek teuing. Sok seueur nu bade malasar ka sontenan, sok dieu ngarenungna oge. Dupi nu kasep teh wae angkat ka mana ieu teh? Guguh abdi teh. Yeuh lah, diwenang kudu jadi guru. Eta di Pelabuhan Ratu, mengkaning rek karya nyaritana mah. Sedayang katungkulan. Nyaeta, ku eta we anak muridna lah. Mentak oge. Kabeutingan abdi teh Ki. Waktosna see. Dugi ka dieu heula para mitra anu mulia, carios nyambung anu judulna nyaeta Si Dempet Si Jagorang. Ieu dongeng karangan Mang Otang dina bagian ka-16. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana, mangga.